Kadang-kadang manusia jika sawah maka jeung aya tutut geus jempe sia tempat tutut cicing ditoel morongkol pelenung beteungna bapan si tutut sia matak baheula ge aya bahasa Sunda disebut lungguh talung kasar kain kasur tibra kulem daripada lemes tapi kulit limus borok sararea tutut aya deui belut gawir belut gawir aduh dicabak teleur babari ngaliang sia